Damang sadayana. Kenalkan, nama Abdi Mahija Sesi Alaudin. Abdi di kelas 10 MIPA 7. Di dia, Abdi badai ngajelaskeun kegiatan sadidinten Abdi salami liburan. 5 minutes later. Jadi, mun wayahna libur kita, Abdi biasanya hudang isuk. Kadang-kadang rada berang lah setik. Abdi teh hudang terus eta langsung salat subuh. Terus salat subuh biasanya turun deui tah. Abdi sari deui, udang-udang teh geus 7 atau jam 8. Terus eta Abdi langsung mandi, terus mandi teh langsung nyarap. Terus nyarap Abdi sok ngecek HP menawa aya bapak atau ibu guru anu barekan tugas. Ku Abdi dianggeuskeun heula, amun teu aya Abdi lanjut TV. Amun teu lanjut TV Abdi teh sok ulin HP. Amun tos berang Abdi biasana sok diparentah ku indung. Nah ieu tah amun diibaratkan pemain bola Abdi teh super sub. Super sub amun di pemain bola mah pemain anu asup di menit-menit akhir nggantikan pemain lain terus mawa perubahan di tim eta. Contohna Gareth Bale, Oliver Giroud, Pedro Rodriguez tah. Amun Abdi onam mah lain. Jadi Abdi teh super sub teh di imah menggantikan pada malang indung, menggantikan nyapu lah, menggantikan ngepel, nyetrika, kadang-kadang kukumbah giring, tapi tekunan non eta mah kewajiban Abdi sebagai anak bener-bener bakti kakor. Men sore tasasar Abdi teh sok olahraga nyeker kebugaran, cross push up, sit up, amun teu skippingan. Terus oge kadang Abdi sok ulin badminton yang babaturan. Jadi teh awak dipake gerak we kitu, ulah mentang-mentang liburan, urang jadi icing wae di imah. Kan pemerintah ge ngalebikeun urang lantaran dunya keur ngalaman pandemi virus corona. Virus corona teh dimimitian di negara Cina. Terus ayeuna mah geus nyebar di negara-negara batur, termasuk negara urang ya Indonesia. Pemerintah merintahkan urang sadayana abe belajar di imah, damel di imah, sareng ibadah di imah. Tujuanna abe penyebaran virus corona di Indonesia teh meningkat. Urang oge sebagai warga negara Indonesia kuduna ngandukung keputusan pemerintah. Urang kudu pinter-pinter ngajaga kebersihan sareng kesehatan awak. Soalna virus corona teh rentan nyerang jelema anu sistem imunna rendah. Jadi urang kudu pinter-pinter ngajaga kesehatan, pinter-pinter ngajaga kebersihan. Terus oke, urang kudu ngadahar kadaharan anu loba gizina. Nah, gara-gara corona oge kan sekolah diliburkeun. Jajan oge di lockdown. Eta sedih mah eta pokona mana. Gara-gara corona yuk, kacau lah pokona mah. Mungkin sekian di Abdi, kurang lebih nama hampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.